Mitra Anu Mulia. Wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Gansal Hapi. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Wan Ahmad aina nincak bagian ka-12. Mang Jaya sapara kanca ti studio ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun dongeng dugi kanalika harita R. Kasodi nuju ngayakeun babalang kempagan sareng staf R. Kana ngeunaan waya patula patali sareng para mitra sadaya kajantenan aya Bagong Bodas oge cenah kalingitan artosna juragan Dharma. Kadinya nya para mitra sadaya mangga urang lajengkeun. Para mitra anu mulia, pikeun sawatara kedapan Ma R. Kasodi nitenan para hadirin katut para saksi mata nu diuk ngareneng opatan tapi kawas anu geus sapagodos ti imahna kene saurang ge teu katembong aya nu berag bari marahmay estu ningungun alum lir langit kaleungheum nu kupi hujana satutasna nitenan hadirin nu araya di jero imah kakara R. Kasodi nembrakeun naon rupa anu dipimaksud. Pangna nepi kangogan sabagian gede pangisi lembur, patugas rona malam Salasa katut para sesepuh lembur, anu menang kahormatan jadi penasehat dina eta perkara. Juragan Dharma para wargi geus manco pangharepna, bari sidik tina pasemona hayang nemrakeun kacurigaan, wuri-wuri aya Bagong Bodas asup ka jero lembur, raja kayana ngadak-ngadak leungit. Leleuy keudeu atra pertela rir ucapan pinandita R. Kasodi ngamimitian biantar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. R.K. uluk salam nu ditembal ku hadirin nyamprampak nyebut waalaikumsalam cenah. Para hadirin ngukusim kuring dipihormat, bapak-bapak para sesepuh Cikijang. Anu kusim kuring dipihormat, oge para pamuda nu kusim kuring dipicinta. RK harita para mitra nyambung kalimah bari ngahaja teu nyabit-nyabit kaum ibu. Bubuhan anu diogan teh kabeh ge lalaki wungkul. Satuluyna barabat ku R. Kasodi didadarkeun naon rupa kajadian nu kasaksian ku rona nu opatan. Ditetek para mitra ti mimiti opat urang rona mangian Bagong nu rupana bodas. Disaung lisung tukangin imah juragan Dharma tug nepi kayana korban ku alatan rona ngalaman soal. Sim kuring salaku katua RK 22 Kampung Cikijang, Desa Cikijang, Kacamatan Citorek, Kabupaten Garut. Ngiring bela sungkawa kun kanu kenging musibah. Disagedengen angka topi jalaran. Opat kurang rona teh parantos mintonkeun kasumangetan sareng kadisiplinan. Salabeting ngalaksanakeun pancen ngajagi sareng ngalingakeun keamanan. Luyu sareng program ti pamarentah dina widang Kamtibmas. Memang sakedahna anggota masyarakat kagungan tanggal waler sareng disiplin tinggi geus sanyiptakeun katingtriman supados warga masyarakat Cikijang khususna ngeunaangan tiis ceuli herang mada. Regeula R. Kasodi keureun biantara nyelang ngaregot ciasak herang nu geus dipayirkeun luhureun meja barang rek nuluykeun biantarana juragan Dharma jol ngacungkeun leungeut. Aya usulan Pak RK, pokna kalawan daria. Heula juragan, ulah wae ngajengkeun usul engke geus dipaparin waktos. Sekretaris RK gancang ngahuit bari teu weleh renghap ranyu. Tekebat juragan Dharma teh nu tadi geus nangtung teh gek diuk deui. Ngan sirik dina pasemon begitu genah hate. Hayang geura ngabudalkeun unek-unek kakeuheuna ku alatan asa teu pupuguh kaleungitan harta banda can kasaluyuan ku sidang. Rengseng inum R. Kasodi tuluy ngadadarkeun kajadian nu dianggapna asa teu ilahar. Lamun teu gugur teu angin kampung anu diheuyeukna jol ibur ku ayana Bagong Bodas. Tah ku ayana kajantenan. Kajantenan ieu sim kuring kalintang ngaraos kaget sareng hemengna kaya nuju kasebat tingtrim sareng rine. Janten asa ngadak-ngadak karengheng. Kumargi kitu emutan sim kuring, urang kedah langkung ngaronjatkeun kawaspadaan menggalang persatuan dan kesatuan
ngarojongkan anjuran pamarentah dina widang han kamratan. Kujalan ngaronyatkin tugas anu salami ieu dilaksanakeun. Nyaeta tugas pramubaya. Ana calengkeung Aki Wasda, lalaki nu geus tokroh-tokroh meniku harus keneh sorana. Sajaba ti saban-saban paguneman teu weleh aya bae ujug-ujug nyelengkeung rada bedas. Nah, Jang RK, mangke kedah ka Surabaya sagala rupi jung. Pokna teh bari nemongkeun kaheran. Atungan geur we nu seje nyaleungseurikeun ku saliwangna Aki Wasda bari loba nu ngaheureuyan. Eh, kapan ame deukeut ka Bali, Aki? Oh, ka Surabaya sotena ame Aki Wasda we teh ka Bali geus ngajadi. Ngadenge omongan nu dianggapna ngalulucuanan, Aki Wasda meni mureleng neangan jalmana nu geus wani ngawiwirang. Tur ngageuh-geuikeun ngan orok kaya ari nu boga dosa nama gancang elok, bari sis Aki Wasda bisi katutuluyan. Gancang ku RK Sodik dijentrekeun deui sangkan hadirin ulah cul dog-dog tinggal ikan. Cul kana maksud nu keur disawalakeun jadi ngageureuy ngageuh-geuikeun si Aki. Nu dimaksad ku simkuring lain ngajak ulin ka Surabaya, Aki. Tapi rahaya Cikijang kudu ningkatkeun kawajiban pramubaya alias ngaronda kitu. Ceuk RK Sodik bari teu burung manehna ngahehe jadi milu kagugu. Bari balaham belehem kaisinan Aki Wasda nempas. Sirah unggut-unggutan netelakeun ngarti kana maksud RK. Oh, Jang RK teh ngajak ningkatkeun tugas ngaronda. Ari panjangna Aki teh ngajak turni ka Surabaya. Hampura kita Jang RK. Pokna tuluy nyerenge. Basa acara sidang babak kahiji dianggap lekasan. Juragan Darma meniku haget milu au. Jungnang tung heug memener heula kapakean. Memener pakean kakara nyodorkeun naon rupa nu geus jadi katugena hatena. Uring teh deuk ngusulkeun ka Jang RK. Udu gancang ditalungtik naon hubunganana antara datangna Bagong ka lembur urang jeung kajadian nu karanapan ku kuring. Leungit duit jeung perhiasan ladang bibilintik dileuleuti. Ngeureutna neun mirawei dibelaan ku rucil kentel peujit. Jang RK kitu tah. Usulan ti kuring teh nuhun. Ceuk Juragan Darma tuluy diuk deui dina urutna. Satu tas Juragan Darma nyodorkeun usul. Gasih ku RK Sodik ditemal. Kantenan juragan, usul ti juragan diperhatoskeun pisan, numawi nembe disangemkeun. Urang sadayana kedah langkung ngaronyakeun tugas-tugas pramubaya kitu. Jung Juragan Darma nangtung, bari ngacungkeun leungeun nembrakeun niatna. Kuring teh penting ieu mah rek milu ngarona jeung RK. Namun atuh tiba heula yeuh, ceuk sora nu nyelengkeung menikut tari. Cebina para mitra sadaya Aki Wasda. Juragan Darma oge ari ngadenge ayan ngageugeuy memeni mureleng. Harita teh tapi da hese neangan anu boga dosana. Bati hate we para mitra ngagendu. Pedah saumur dumelah kakara harita aya jelma nu dianggap geus wani caluta. Satuluyna sidang paripurna anggota staf RK nu diluhuan ku sesepuh-sesepuh masyarakat katut sabagian gede warga masyarakat. Padung dengan nyawalakeun siasat sangkan bisa mitapak Bagong Bodas di mana para ngalanto deui. Tapi bubuhan umangihanana kakara sakali kitu gebatan bisa nyare kalah kajadi korban kacilakaan kupola. Hese oge para mitra pikeun RK katut stafna nangtukeun siasa nu dianggap jetu kalah raung pabedas-bedas sora bari leungeun kalolobaanna mah ting aracung hayang milu nemrong tug nepi ka sidang ditutup ku RK Sodik can aya kacindekan kumaha akalna sangkan Bagong bisa kapitapak. Bubar sidang nu opatannya taronda malam Salasa nu jadi saksi mata pada ngaronong. Ditarangap lalakona ditanya kumaha rupa Bagong nu pajarkeun teh geus beunang teh. Kumaha seuseuhanana harita waktu pangijeng Bagong jeung rea-rea deui. Mang Eon cacat keuneung ngabareuh ari palebah nyarita mah pangalaman nu kasebut aheng meni ngabuis bari jeungupata sagala. Ah, oi. Barang kumaha geus deuk katewak pisan. Bagong balik beringihung. Loh, itunya mang? Tanya Ki Uhi menipogo. Ih, marukan jatuh. Tuli kumaha? Barang nyihung kumang dipicen dah. Hei geus dipicen? Tanya Ki Uhi tambah pogo. Ya kumang ditewak. Nggak tuh barang disini-sini. Mang pegang nggak kebang Uhi? Cik Mang Eon si Ganuhe.
Maka yang agak segala mah. Ki Uhi nepi kamolotot kage. Lajaran lupa bagong sama ciga manusia, Uhi. Siga saha gitu. Tanya Ki Uhi panu nepi kawas anu rek luncat tina kongkola kanana awahingkunya kage. Bari tungtungan kunyi kikik para mitra jeng seri leti. Mang Eon nemal menitu kirim-kirim. Oh, siga silain, Uhi. Atungan gerwen parogot ngabandungan teh salesirian. Ki Uhi jamotrot asa dilulucona. Tara sulaya ucapan RK Sodik salawasna oge para mitra. Hasil sidang setap RK jeung masyarakat diwujudkeun tugas ngarona dironjatkeun. Anu memehna malayar ge pedah mere alasan moa bisa milu ngarona. Kudu bae turun atuh ti harita saban peuting meni rame. Tara nepi ka towong pos kamling. Tara nepi ka sepi ka nguriling. Naroris lemur katut patempatan di sabudeureunana. Diarintip-intip bagong nugeus ngaguyurkeun teh. Di saban imah beuki kumplit ku kentongan ngagarantung dina panyaweran sapuratina jeung panakon. Tapi waleh nu diintip mah teu ringkang teu kalangkang, teu kaambe bau-bauna acan. Nu antukna para mitra, teu ngangkuk sabulan anu ngagunem caturkeun perkara bagong bodas geus leler deui kawas nu paroko. Kapan dina sidang mah sakitu ragotna boh aya nu usul boh nu tumanya bagong naon cen. Ari kaayaan salhapi mutuh mata karookeun tatangga-tatanggana. Raja kayana para mitra beuki ngabekahan. Imah panggung geus diruag diganti ku dong sigrong. Beh sawahna beh kebona rawi beuweungeun ramai alaeun. Legegna geus lain salhapi nu saban poe tukang agrigeuh. Ukur ngagugurung kode taipak ayeuna mah kahayang na geus satata jeung jalma beunghar liana panelahna geus diimplik-implikan ku juragan atuh nyi itok nu panelahna geus diganti di hajatan bubur bodas bubur beureum sagala rupa geus lain nyi itok deui panelahna tapi nyi mah Siti Masito garwa juragan salhapi atawa ku tatangga-tatanggana geus katelah jadi gan salhapi. Lamun aya nu tumanya ka gan salhapi bandar beas di pasar Ciawi Tali, wah geus moal aya nu bireuk deui. Baroning tukang dagang baramaen geus aya nu bireuk atuh. Tapi lain pedagang salhapi jadi jelma jegud balaba, ieu mah dikanyahokeun gan salhapi ku medit, medit cap jahe cenah para mitra sadaya. Murengkeun. Seuteuna meuni kieu cenah para mitra bari meureup teh meuni kieu. Jeung nyana arina pelebah amal-amalan mah salahapi geus lali kapur wadaksi. Para mitra sadaya cik basa manglomri macenah bah banar muncang kasebut nage kacang lupa pada kulitnya atawa cik mang iso banar cengek kitu ngomong nate datara atuh salahapi mah pangangguran mere derma teh sakalieun aya nu nyodorkeun sirkulir pembangunan masjid ge umpamana di mana teuing make hayang mere maweh ka budak yatim piatu. Kalah sok jamotrot bari kutuk gendeng pajarkeun teh cenah kehilaanan ladang kesang badag kesang lemut kudu dibikinan teu bubu-bubu. Baramaen di musuhan anu rek menta derma di baeudan samalah kungsi ragot pasea jeung nu menta sumbangan rek ngayakeun sunatan masal batan mere salhapi bari jamotrot bebeja ka panitia cenah manehna mah moal pipilueun kana boga poka rek nyunatan da manehna ge geus disunatan. Nah, soheula para mitra sadaya. Para mitra anu mulia, gan salhapi jadi kaceluk jelma jembun, tapi kaciri jalma pelit sohor jadi borongongong, jadi unggah adat sautak saeutik sentak senghor. Sakalieun aya kateguna hate panon oge eta panon, da kawas narek luncat-luncat we atuh. Nganyi Masiti Masito alias Nyi Itok nu kasebut rada mending teh teu pelit teuing teu umaing teuing sok sanajan geus jadi jalma pangjegudna salembur cikijang oge ngan edas we para mitra eta mah lamun bareto mangsa manehna init subuh ngais daun jualeun mulang geus manjing ka wanci rumangsang dangdanan meni pohara basajan buah jalma masakat ayeuna mah weuh mata kabedi langit atuh para wargi. Di mana teuing lamun ieu ka pasar daek make pakaian barasajan. Nya pakaian basajan, lamun teu murub mubiar teh ah, kawasna ka jinting teu dagang we. Jadi loba ceta pamolahna Nyi Masiti Masito alias Nyi Itok teh. Ningang di awewe wedalan ti pasisian teureuh jalma mayang muyung bau lisung.
Lamun geus barang pake lirekap stok maju, sagala dipake, sagala diterapkeun. Leuheung atuh lamun nyurup, da ieu mah estuding matak jadi seungseurikeun batur atuh. Saban poe buuk tara teu disasak, iraha teuing poho halis teu dikanelan. Ai shadow saban poe diganti warna, bibir anu rada jeding teh tara teu dilipstik ayeuna mah. Geus puguheun perhiasan murup mu biar mah dianting sagedena nahaon. Awasna pargi main alung golong kinggu gede-gedena. Dikongkorong geus puguh geulang kencakatu cingir jariji jajangkung rapang ku alis sarua kencakatu teu kaliwat pigeulang suku duanana dihiasan ku emas lir ibarat toko maju. Acan ngarasa sugema kawasna nemongkeun kabeungharan untu nu teu punglak teu unger-unger acan dihunduk emas sakalian seuri teh baris pemain topeng atawa tanjidor. Kumaha ari gansal hapi? Nyatangtuna ge mung eleh legeg. Katitih sieup kunu jadi pamajikan. Cadu kawasna lamun aya batur salemir nu barang pake. Ceuk pangrasana leuwih ti diri maneh. Ih, da teh eleh ku budak bujang atuh para mitra. Nu keur meujehna bale kesenteng baleger. Ulah tepi ka katitih kudu da anyar anu keur nyiar layar. Naon rupa nu kungsi katenyo ku manehna dina layar televisi kabeh diturutan. Dina hiji mangsa wacana para mitra, gansal hapi serenggeureuhanna ngahaja teu dagang. Pedah tatangga anyaran nelah doktorandeus Sumirta bogaeun mobil. Gansapa lagi init ka kota rek meuli mobil. Ngajakan Mang Daslim purah pungal panguweuh da sakalieun rek balanya cenah Mang ngajak Ki Jaet supir angkot nu can boga SIM. Rek meuli mobil teh dius init ngaborong mobil kol buntung. Mas Paimin paragi narikan engkong. Pabeberang nya anyog ka Bandung, da balanya di kota Garut mah pajarkeun teh eueuh nu aneh. Mang Daslim katut Ki Jaet nya atoh we nu aya saumur dumelah ka kaharita sabakota. Ulah kaelehkeun teuing ku si pakawayan jeung para mitra nu sok sabakota. Di Bandung ngahaja ku kurilinga. Hayang nyaho karamean tur ta kamonesan kota Bandung, biur ka jalan Taman Sari. Harita teh para mitra bus ka kebon binatang ngukeur malacang krama haroeukeun. Antukna lain ngalalajuanan sato dina jero kurungna, kalah ngalalajuanan gansal hapi katut Nyimas Masito nu siga non keresu. Ningang di gansal hapi katut Nyimas Siti Masito. Puguh we keur meujeuhna kasilep ku harfiah haliah dunya. Bari teu nyaho nyusurupna, asa heueuh we dipikaseram ku nu araya. Batan era atawa heran kalah kabuki legeg para mitra. Nganajan legeg oge jalma eueuh ka nyaho. Satorojona ti pasisian batur merilis suuk jang mengalungan gajah. Maneh nama dahayang katangar ku batur gancang meuli roti. Nyaheueuh we gajah di paraban roti teh kalah ka manuhan maniun. Aduh ya gansal hapi, gansal hapi. Di kebun binatang bius ke alun-alun jerut turun beroning jelma nyakola anar-anar nukir gogolehean hanapun jambatan masjid agunge nepi kacolohok bengong samarukna bentang pelem didi petet ke syuting jeng artis anu menang piala citra atu robe ngararono. Gansal hapi jeng Nyimas Siti Masito kabeh beki lagi kalah kalempang nage pageye-geye bari ditaluturkeun ku Mang Daslim katut Ki Jaet. Nuting polohok nanya urang asing make carana pungsa. Gansal hapi inget can boga kacapanon bubuhan wanci geus beurang bari panas moreret. Meni entak-entakan nanyakeun kanukeur arulin di mana lamun rek meuli kacapanon nya ditaruduhkeuna teh di toko kacamata. Barang brus barah barang bus para pramuria teu sirikna ti buburannya karageteun. Barang breh kanu kitu barang pakena tapi gancang surti. Aya nu jegud rek shopping gancang di sanghareupan ku toke. Hayya salawas siang, ha yulagan? Ha, silang mau beli apa ha? Tanya nu boga toko bari rengkuh-rengkuh we mamanapan. Bubuhan para mitra, manehna mah surti nu meuli teh kudu dianggap raja. Pedengkreng salhapi para mitra pasang legeng, pedengkreng teh. Menih tuluyan tutunjuk kana etalase bari tumanya. Weh teh mau beli kacapanon ko? Ada yang kacapanon etanu disebut eta geuning. Kacapanon apa cenah balel apa? Pokna teh bari rada kurang kerung. Alatana pahoeun deui ngaran kacamata nu rek dibeuli. Singkoh rikatna mah da nyaho nu ditanyakeun teh tayalian kacamata BL cenah para mitra.
Ayah, kacau atau weh, ya? Oe punya stok walu, ini masih walu. Ha, ini masih walu. Ayah Yulagang, apa Yulagang mau beli? Ayah, oe sedia kacamata WL. Boleh, silakan beli, silakan beli. Ebal si engkoh bari gancang nyokot kacamata BL tinar etalasin. Ngasohela, di sana ya. Kudu ngasohela, itu ngaso. Para mitra kaum dang, barang song oge kusal hapi gancang dipecahkan kacamata teh, menipas rada gede saeutik. Teloba omong cereng dibayar, Nyimas Siti masih troh mungka titik kusalaki gancang meuli kacapanon cut berai. Nu wangunanna buleun, meni kupohara gedena di kacana hideung semu hejo, geus dipake bari melong kana eunteung. Serengeh manehna nyerengeh seuri sorangan. Ieu kang mamahnya papapnya. Cek Nyimas Siti masih toh bari ngadilakan kacarogena. Ayeuna mah ngomongna ge mamah jeung papah para mitra. Oke lah, pokoknya mah bagaimana dirinya neh we lah. Teh masalah hapi beuki lege goncreng dibayar kontan. Barang geus rek bijil kareret ku salah hapi kacamata bodas, meni asa ku hade-hade teuing. Cek paninyo na mah gancang ditanyakeun hargana ka singkoh nu boga toko. Berapa yang itu wah? Hayya. Oi, kasih halaga mulah. Ini halaga mulahang gitu. Cuma luwa talu. Haha. Itu harga paling murah gitu. Ha. 200 perak maksud engkau deh? Tanya Salhapi rada geheranun cek pikir namanya asa murah-murah teuing. Tapi rada melengek para mitra. Aku singkoh dijentrekeun. Wah. Bukan 200 perak, tapi 200.000 ha. 200.000 perak. Haiya, itu harga paling murah. Ha. Tapi Yulagang mesti periksa dulu itu kacamata. Ini walang buatan luar negeri. Jadi ini walang asli, walang pateng. Ha. Jadi kalau si Akang perlu kacamata buatan luar negeri, ini kacamata paling bagus. Si Engkoh bari nuduhkeun panon salapi. Di mata-mata kubabah anyar wawuh para mitra. Sokomo salapi geus boga dir. Jadi jalma jegun di sagala bisa kabeuli. Haok manehna nyentak ka si Engkoh nepi ka reuwaseun. Ari momongkan barang beuli teh si Joban atuh. Mutu mata sia ka kuring. Teu bisa lamun nyebut cocas ya. Teu bisa. Hayya. Julagang jalah salah hari. Oe, bukan tidak sopan, tapi sudah biasa omon-omon sama lain orang. Yang sama punya wata gitu. Jadi ini namanya kaca wata. Bukan kaca socaha. Jadi namanya kacamata, jangan salah. Oe tidak punya maksud menghina Yulagang, ha? Cek singkoh saduk-saduk. Ari nyaksian singkoh menima mandapan mahate salahapi rada kekeubaran. Tiloba omong goncreng kacamata bodas 200.000 di duitan. Bari teu nyaho eta kacamata, tayalian ti kacamata paragi nu geus kurang awas panenyona. Boga urukuran -7 anu kadeplik kacabatuna. Ubuh para mitra gansal hapi katut Nyimas Siti Masito keur mangpang meungpeung sabakota. Disirikna saban toko di asupan bijil teh meni ambarikut ku balanjaan. Nu antukna bakating ku loba mah sakalieun meuli jeung koper-koperna. Bagian Mang Daslim nu mawana sajajalan tugas Mang Daslim ngagusuran koper nu digilindingan. Bari sakapeung kapaksa kudu dipanggul lamun pareng gilining koper tisla. Tengah poe para mitra beuteunggan salhapi geus pupurilitan menta diisian. Rarat-reret meni persis ka restoran Padang. Teu jauh tilinya giling salhapi muruk ka restoran. Nyitok setengah digugusur kawantu geus teu biasa make selop jangkung-jangkung teuing. Da sasari ge cukup ku sendal capi. Teu kaur ngalengkah harita teh meus-meus dijalikeu. Nepi ke bakating ku keuheul awakna ku salhapi disangkeu. Memeh abus ka restoran pangangguran mengkol heula ka toko obat. Nudi pala rebet ngadadak make jeung hayangna soklat sagala. Barang bus tuluy ni tena nu dibungkusan siga coklat. Cing meuli eta dua siki. Okna bari nunyuk kana bungkusna teu beda ti bungkus coklat nu sok remen ka tenyo di warung.
Pelayan toko rada ngahuleng samalah gancang maneh ngatumanya. Bade ngagaleubruk lah pokna satengah cangcaya. Oh, sok buru-buru lu asiki. Sung. Maksa dagang teh sung pencahar sung. Maksa dagang teh sidik pelayan toko obat hayang yakin. Salhapi bet boga rasa dicogado. Haok manehna teh ngahaok ka pelayan toko bari ngalungkeun duit rebuan salama. Silaing jabat kala kata tanya, sok aja, gua siki, ya beliinnya ya. Barang songkop leos salhapi bijil di toko. Nucek panjangka coklat diasupkin kena saku baju tuli ngagugusur denyi itu abus ke restoran pada. Muka haoge para mitra sadaya tas cape barinyan lapar nate salhapi katutnyi itu. Meninga hengoy, orokaya salhapi menite kuat kulada, gawena sehah jeng sehah. Malu matu masakan padang lalada para mitra. Sabaliknya nyito kawas turunan merak samal oge tersirikna di lemetan. Rengse dahar para mitra. Gan salhapi terih cikijang make heglala gedayan sagarupa. Mitenan kayan restoran nukatenyona meni bersih naka. Regot-regot minum citeh es meni susuruputan. Reng awak nangesang bibir berem panon ciramai. Gancang alanan kancing baju. Merek nupang hadena nganginkin awak harita te para mitra sadaya ku asa menumake aseh di luhurinan. Barang inget memeh dahar te meuli heula soklat ngan gancang ku salhapi di kodok ku siwel para mitra gorehel te tuloba obong bungkusan disuehkin am dihuapkin tului digayem bari ngararasakin amisna regot dinginum meakin cai teh estea sagelas badag harita teh cinteh te beakna oge para mitra. Nah, sogelah pada mitra. Para mitra anu mulia, heuleut memenitan salhapi Jawa Culang Cileung, beungeut napias kesang renung dina tarang samalah sidik bari sungar sengit. Ret ka Nyimas Masito, rada haharewosan pok manehna bebeja. Dok, punten uing euy. Samaruk nyitok salaki narek bebeja geus wareng meureun gancang manehna ge bebeja deui. Kuring geus sarua pupuh pap. Lain beudeung uing mah lain. Cukupnya sarua wareng bapak gurihnya. Sedap pokona mah. Nyitok Masitoh kalah ka ngabanyolan. Ih uing mah nyeri beuteung euy. Hayangis. Ceuk salapi teu kebat kaburu karasaeun meni. Nasi padang campur rendang saharita bijil deui ti handap. Salhapi pupuk kagetina keur gara-gara hara soklat jadi dulur kang si kabayan. Panasaran kawas nama heug diragap. Nyane panasaran kene heug diambung. Saabun gusti. Ieu mah salhapi. Gan salhapi banar beas pangjugalana sa pasar Ciawitali memehan ngahinghing harita maceurik para mitra. Reuwas era wiwirang nuantukna jadi samar pola. Sanggeureuha kakara surti naon rupa nu keur karandapan ku caroge. Basa kaambung aya nu pepengelihan teu beda para mitra jeung salhapi tuluy samar pola. Kumaha tuh Kang? Tanyana ka salhapi bari geus lat poho kana nyebut papa. Heuh, imulin uing deui moal bisa leumpang toh. Salhapi geus bingung baluweng. Kudu maksakeun leumpang mah kumanehna geus kasawang balukarna. Meureun leumpang kudunya nyekel calana lepis weuteuh bari dikewerkeun. Satulah beli korsina kan? Itok masih toh menunggu jenius utek napa terkir usul gancang kasuluyan ku salakin. Terlupa pikiran gorowok salhapi nyalukan pelayan restoran. Mos aja mos. Pok nate beri edeng segarupa ngalalang sean hiji wirang gede. Soksanya dan tugena hati disebut jongos dagis gali. Bubuhan numeuli 50 dianggap raja gancang nyamperkeun. Namihan tuang ini bos, tanyana pelayan bari ngibir-ngibir daftar menu. Geus warga, ayo tanya awan ya. Daftar menu bos, naon jadi ngeteh, munu. Tanya salhapi coloh. Sanes munu bos daftar menu. Oh, iya. Bos juga nyaho. Berapa urut makan teh? Salhapi nanya bari ngejetkin suku. Si pelayan tulas tulis ngitung bon barang keur tungkul. Irung pelayan rada unggas ingus. Red kasal hapi, red kenyit. Gancal hapi katut Nyimas Siti-Masito bukit parias bengit. Sok-sok gancang seberat duit.
12.750 rupiah, bos. Terima pelayan. Bayar, mam. Siksa lapi kanya itu. Yang harga kursi, Ujang. Nyitau kalah tumanya kasih pelayan. Nuh ditanya kalah kerung, dapu gue tengar tiyo yang ditanya gitu. Seumur jumlah, mana yang nadi gawe kakarik hari tanggal laman. Ayah nu dagar, balik naku dibeli jeng kursi na. Sakotret kayu api gansal hapi boga siasat bari lala gedayan manina ngomong ka pelayan bari nyagapan korsi palebah pang diukanan. Hugu kieu jang. Bos teh teuing meniku ka tadi ku korsi ieu. Sakalian lagi beuli kitu. Kumaha bos korsina digaleuh? Heuh dibeuli. Nyajung bejakeun ka lulungan. Juragan salhapi kabitaeun ku korsi kieu kitu nya. Beuli sakalian. Soal harga sabaraha ge. Jadi jung bejakeun nya. Yo, keur meuli rokok ya. Cek salhapi bari ngasongkeun duit panyomo. Kaget mah tadi teh kaget eta pelayan bari pohara herana. Irung asa ngambeu-ngambeu rada melenghir tapi duit panyomo teu manyangkeun urusan tur kacurigaan, tur ta kacurigaan. Koloyong nyampeurkeun dununganna. Pikeun sawatara jogjongan mah pelayan ngomong bari kawas nu haharewosan. Ari dununganna ungut-ungutan bari umat imut. Dekung silila nyalampeurkeun ka salhapi. Bari dodongkoan tapi sidik lain bakat tingku ajri. Daliang irung na ungas ingus. Kok anu boga restoran tumanya. Panoni tenan tungtung sapatu salhapi. Dupi maksad bos teh. Kami kabita ku korsi ya. Lo bari di toko mah meureun. Ngan adat kami malamun geus cop ka hiji barang. Mungkana barang sejen. Sok sanajan hargana leuwih murah. Jadi geus weh lah korsi ya mah dibeuli ku sayanya. Cek salhapi rada kuram kirim. Pedah nu boga restoran. Katut pelayana menitih sirikna melotot-melotot bae mencrong kana tungtung sapatu maneh. Waktosna seh para mitra.